Mah, panginten Neng lebaran ayeuna mah moal tiasa mudik ka lembur. Ya nah gitu. Kapanan geus aya surat larangan teu bisa mudik. Atuh lebaran mah di lembur wae, urang karempel di lembur. Unang, kumaha nang? Tapi untung urang mah geus di lembur. Nya ira heuh ti kota. Ekna hatu nanyakeun coet budak ngora. Coet teu payu, jawab beula kabogo deui ninggalkeun. Meureun ieu teh ujian yang urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, Hai. pokoknya kalian jangan lupa di like, comment, and subscribe channelnya YouTube M02. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian dan turn on notification. Makasih. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Geus dahar Can? Da, Can. Nah, atuh geus buka tuh. Kapanan di telepon? Aduh, heueuh nya. Sok geus buka lah. Assalamualaikum mah. Waalaikumsalam. Neng geulis, kanyaah, kumaha damang? Alhamdulillah mah Neng damang, sehat. Mah, panginten Neng lebaran ayeuna mah moal tiasa mudik ka lembur. Atuh lebaran mah di lembur wae, urang karempel di lembur. Muhun mah Neng ge hoyong pisan ngumpul di lembur teh. Mung da teu tiasa ulih, kan tos aya serat larangan mudik teh ya. Ayeuna mah nu di kota teh teu bisa barali. Ya nah gitu. Nya manehan teu nempo. Berita dina TV. Kapanan geus aya surat larangan teu bisa mudik. Aduh, atuh urang mau menang THR, teu nu balik ke kota. Nyaho atuh parusing aing ge meuli baju lebaran ge moal jiga nama lah nyaho. Kumaha atuh nya? Teu ingat ulah, jangar sirah. Yeur. Sami ya BOG, pan yati oge terang, nina tos saminggu teu damel. Nuhunnya ayeuna teh nujuk ge ka aya anak. Nuhun, atuh matakan bade balanja oge hararese tarutup. Ya kamari oge abi bade meser kudung teh tutup kiosna. Buk berge siga nama moal cios, Kunaon kitu? da seueur nu teu tiasa mudik. Nuhunnya hari barudak teh masih di kota kitunya atanapi tos di lembur. Nya urang terek kieu wae. Heueuh nya. Naon? Rek kieu wae. Nya gawe geus dieureunkeun. Tapi untungnya urang mah geus di lembur. Coba nu di kota, rese balik oge. Tapi dah heueuh nya euy.
Yang bapak naya, Daya nyobain naon gitu. ibadah ngaica sulu. Daya nama tenarima deui. Aduh, Coba tos ngangge gas LPG. Kumaha tuh? Yang geus mau balik. ya tuh Jang. Mangga. Mana guys, beli baju jang badacan. Nya acan atuh apa neta ge aing nangan suluh jeung maneh. Teu payu-payu. Pinjam duit. Marukan kenaik boga. Apa naing ge sarua jeung maneh jeung nangan suluh? Lain kemana? Kebalad aing, sugan wae bogaeun. Naik boga. Ya sugan wae. Manehna ngahuleung we. Kos kolot geuning. Nyaho euy, lieur. Jangar. Udah ngora deuh. Emang Ohi masih kena nginan coet ke? Ekna hatu nanyakeun coet, budak ngora mah nanyakeun HP alus, motor, ulin TKKP, lain nanyakeun coet. Maneh mah kalah diceramahan gini, aing nanyakeun. Masih hatu bos. Tah, itu kajelas info teh. Ya jelas atuh. Ha, coet. Yuli, Unang, kumaha nang? tos meser arsuk jang badacan. Atos atuh. Nyebag jateuing. Jong-jon atunya, Nya alhamdulillah wae. unang badacan. Nambut artos we kitu teu kedah basa-basi. Pas. Padujang meser jaket we. Kaos, celana, sendal we. Duh, hampura wae nang dan juta aya ieu ge meser acup ti teteh. Katuh kara rencangan uang taroskeun sugan gaduhan. Siap. Emang enggak? Mun. Nurmik, Kumaha? pami adolan teh masih kena di kota. Duka tuh teterang. Dataran ningali eta sugan ka bogohna. Manya teterang. Puguh ge HP-na teh saminggu teu aktif. Duka tuh teterang. Atuh nuhun. Mun mangga. Jalan, nya ira euih ti kota. Tos aya meureun sabulan mah. Emang tiasa euih kitu, kapan aya manuju tiasa mudik? Da kapungkur mah teh acan dilarang, jadi biasa we oge. Kitunya. Ai eta nyanak naon? Nyanak coet geuning. Ya kitu Jawa ngaranna ge hirup, kadang di luhur, kadang di handap. Da teu salilana bagjat. Aya susahna tuh sama mah. Nya meureun keur diuji we urang. Sorangan mah ditanya teh kalah ngalanyun. Dagang coet. Pan keur ikhtiar usaha sugan atuh meunang jang meuli baju badak. Cecah hayu atuh sing kaburu tutup. Nya kela-kela. Ya sok atunya sing sukses sing babari milik rezekina sing kapesera cukang lebaran. Nyatu satunya ieu bade ngajajah pala si Ade. Mun sok.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Nam, abdi teh bade nambut artos. Nambut artos. Nya kanggo naon? Si Unang nambut artos kanggo meser acuk lebaran. Puguh ieu ge nuju kieu. Pandamelan ge nuju kirang. Jadi pemasukan ge nuju kirang. Duh, kumaha atunya ada karunya. Mun gaduh mah mangga wae. Ngan wayahna ayeuna mah da nuju teu aya. Ke atuh lamun tos aya nya diwartosan deui. Oh, muhun atuh, hatur nuhun ya Nam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Miskin semakin yakin. Anggur semakin makmur. Maneh mah. Eueuh cenah euy duit teh. Atuh moal jadi meuli baju badak teh. Nya jadi. Asik. Tapi ke pada hareup. Kunaon? Iya belah. Terus kunaon HP na teu aktif? Itu teu wartos deui. Neng itu dijual neng. Pokon ke tos tegawe di kota. Oh gitu. Sebenarnya mah mingga itu bade aya carioseun. Ya sen kumaha neng? Hubungan orang teh sampai di dia wae. Punten ya, A. Da sebenarnya mah neng teh terus gaduh deui ka Bogoh. Nyata satunya A, mangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum Neng. Waalaikumsalam. Gaduh ajis teh. Kanggo naon? Upami Ageng mah teu aya kan kamari atos dikintunkeun ka Mama. Oh, sugan teh dikintun ke mama. Nyata satu. Bade sasadola kan gaduh kosana. Oh, mohon atuh sok, A. Assalamualaikum. Ngarujak mau coet. Ek nyambelnya. Coe tepayu. Jawab belah kalah dicarekan gunungan. Kabogo deui ninggalkeun. Susul atuh susul, aya ditinggalkeun mah. Lain cicing wae. Mana yang makan mana wae ngomong teh. Mana yang teh diputuskeun. Meureun ieu teh ujian jang urang. Pancek lagu Darso teh mah soal cinta jeung usaha.
kandas pamagsadan cero meureun kurang teker posisi di dinya ayeuna mah ukur bisa sabar jeung tawakal kapan urang teh usaha dang geus milik mah moal ka mana geus aya mah tuanterkeun heula coet anahaan mau coet ngaberak-berak payuhan teu maneh makan usaha teh ingkeun dengaran adi usaha Namslah balik. Eta bawa coet batur hujan aya hujan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.